Teu aya hukum anu langkung sae tibatan hukum anu ditetepkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Allazi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Afa hukmal jahiliyyati yabghuna wa man ahsanu minallahi hukman liqaumi yuqinun. Puji anu sajati sapapaosna urang sanggakeun ka Gusti anu Maha Suci Allah Rabbul Izzati anu parantos ngaping urang sadaya siang kalayan wengi. Puja anu utama mugia salawasna kasanggakeun ka Allah Azza wa Jalla kalayan kudrat sinarangi rodah mantena urang sadaya tiasa kumelendang di dunya. Oge syukur mugia kahatur ka Allah anu Maha Luhur anu parantos mapari nikmat ka urang sadaya kalayan teu kaukur. Teu aya deui kalimah nu kalintang merna diucapkeun ku urang sadaya dina ieu saah salian ti kalimah hamdalah. Kalimah anu baris janten tawis dina diri pikeun ngebrehkeun rasa kabungah. Bungah jalanan urang sadaya masih dipaparinan waktos dan kakiatan sehingga tiasa ngepatkeun dua panangan ngalengkahkeun dua sampean pikeun kumpul ngariung hempak merbayaksa di masjid dina raraga nohonan salah sawios kewajiban urang sadaya salaku muslim nyaeta tolabul ilmi. Mulik pangarti ngalapang ngabisa khususna ilmu agama. Amalkeun ayeuna di dunya buareun sampeureun jaga engke di yaumil akhir dina mangsa urang sadaya tepung jeung Allah kalawan sewang-sewangan. Dina mangsa henteu aya hiji perkara anu bisa dijadikeun gunung pananggehan ku urang sadaya dina waktu harita kajaba amalan solehan makbulan. Pamugi niat anu kapatri dina ati kempelna urang sadaya dina ieu wengi sapapaosna seja ibtigoa mardhatillahi miharap milari ridho Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah sababaraha menit kapayun urang sasarengan ngaguar medar ngimeutan ngalenyepan sanes kanten dawuhan Allah kalih rasulna kalayan judul pedaran sakumaha nu kaunggal dina makalah ilmu yang pertama diangkat, ilmu anu pangpayuna diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Urang langsung wae kana isi makalah dina baris kahiji kusim kuring parantos dipaparin anak judul ilmu yang pertama diangkat. Dicutat tina hadis riwayat Ibnu Majah sareng Daruqutni. Dawuhan Rasul ta'allamu prakaranjeun dialajar al-faraid faraid kecap faraid teh kecap jamak tina paridotun mufradna paridotun pamidua paridotani atanapi paridotaini maka kecap jamakna teh jamak taksir faraidu ari paridotun teh bagian jadi al-faraid artina bagian-bagian. Maksud nama ilmu ilmu anu ngaguar ngeunaan ngabagi-bagi harta pusaka disebat faraid. Disebat oge ku istilah ilmu waris tina kecap warosa yarisu wirsan warisun nyata narima ditinggal harta atanapi narima ditinggal ti jalma. Contoh dina hadis al ulama'u warasatul anbiya. Ari para ulama teh anu ngawaris ti para nabi. Naon anu diwaris ku para ulama ti para nabi? Ilmu, panemu, ilmu agama. Sanes harta banda tapi ilmu.
Nabi Zakaria alaihi salam anjeunna kacida ngahariwangkeun wirehna mantenna dugi ka sepuhna teu acan dipaparin murang kali Nabi Zakaria mah dugi ka ku Allah dikisahna kaunggal dina Al-Qur'an didugikeun sapertos nu kaunggal dina Qur'an surah Maryam surah ke-18 ayat 5 san genep. Saur Nabi Zakaria dina ayat kalimana wa inni khiftul mawaliya min waroi. Wa ini jeung saestuna kaula khiftu hariwang sieun al mawaliya kuturunan kaula min waroi ti satukangeun kaula dina harti sabada Nabi Zakaria pupus nabat hariwang teu gaduh murang kalih. Wa kana timroati wa kana sedengkeun kaayaan imroati pun bojo akiron mandul. Istri Nabi Zakaria teh mandul, Pak. Upami ngudag akal tangtos pamohalan Nabi Zakaria gaduh murang kalih. Sabab istrina mandul. Da kitu ari akal mah pan. Nu ngaranna akal mah kawengku ku waktu, ruang eta akal. Jadi akal mah moal kaluar tina ruang jeung waktu akal mah. Gitu Pak. Kumargi kitu Nabi Zakaria teu ngagunakeun akal deui. Nah, da ngagunakeun akal mah mentok Pak. Kawengku ku ruang jeung waktu secara teori, contohna ilmu kedokteran pamohalan hiji jalma nu mandul boga budak. Matak Nabi Zakaria teu ngagunakeun akal deui, tapi ngagunakeun keimanan. Sabab nu namina iman mah meuntas, norobos. Contoh ngadoa, pan urang ngadoa ka Allah teh bukti keimanan dina diri eta teh. Upami urang ngadoa ka Allah teh bukti keimanan dina diri. Ari keimanan mah teu kawengku ku ruang jeung waktu norobos Pak. Ngaliwatan panto-panto langit. Ngahontal Allah Subhanahu wa taala. Ceuk akal pamohalan Nabi Zakaria boga murang kalih margi istrina mandul. Wa kana timroati akiron. Sementawis kaayaan pun bojo mandul. Maka Nabi Zakaria ngagunakeun keimanan dina dirina. Da kangge Allah mah teu aya nu teu mungkin. Ceuk akal teu mungkin boga budak teh. Dipentaskeun ku Nabi Zakaria ngagunakeun keimanan. Orientasi tertinggi akal teh puncak akal teh iman salasna. Maka pahabli min ladunka. Mugi Gusti maparin abdi min ladunka langsung ti Gusti. Tong ngagunakeun akal deui Pak. Langsung ti Gusti. Da upami Allah ngerasakeun mah teu aya istilah mandul kang ya Allah mah. Upami Allah ngerasakeun mah gaduh murang kalih. Pahabli mugi Gusti paparin abdi min ladunka langsung ti Gusti. Waliyan turunan murang kalih pamangkat. Nah bet hariwang Nabi Zakaria. Yarisuni anu baris ngawaris ti abdi wa yarisu min ali Yaqub. Jeung anu baris ngawaris ti kulawarga Yakub. Ngawaris naon Pak? Harta banda sanes. Tapi ngawaris agama, ngawaris katauhidan, ngawaris keislaman. Ieu nu jadi kahariwang Nabi Zakaria teh. Itu inggis ku bisi rempan ku sugan katauhidan teu lumaku teras. Gitu. Teu turun tumurun. Yarisuni wa yarisu min ali Yaqub. Waj'alhu rabbi radiya. Mugi Gusti ngajadikeun anjeunna nyata nu disuhunkeun ku Nabi Zakaria turunan teh radiya jalma anu dipikaridho. Pan lahir Pak Nabi Yahya. Itu cek akal mah pamohalan gaduh murang kali. Gaduh Nabi Yahya. Nah, maksa sing urang kecap yarisuni. Nah, yarisu teh tina kecap warosa yarisu. Wirsun warisun. Jadi disebut ilmu waris, ilmu anu ngabahas ngeunaan narima titinggal. Salah sawis di antawisna narima titinggal harta banda anu dikandungkeun ku jalma nu pupus gitu Pak. Jadi disagedengkeun disebatkeun ilmu paroid, disebatkeun oge ilmu waris. Gitu. Ta'alamu prakaranjeun dialajar al paroid ilmu waris.
wa allimuha sarta ajarkeun ku aranjeun ha eta ilmu waris teh anasa ka manusa maksudna mah ka jalma nu sejen. Fa innahu nah ayeuna mahu domirna teu ha deui sabab ninggal kecap sabadana nisful ilmi muzakkar maka hu. Fa innahu mangka saestuna eta ilmu waris teh nisful ilmi satengah tina ilmu. Naon maksana satengah tina ilmu anu dipimaksud dina ieu kalimat kumargi nu namina harta pusaka teh sanes waris hungkul. Aya wasiat pan harta pusaka eta ge sami. Kitu Pak. Matak disebutkeun nisful ilmi satengah tina ilmu. Maksudna mah satengah tina ilmu nu ngaguar nu ngabahas ngeunaan harta pusaka. Sabab aya harta pusaka disagedeungeun waris nyaeta wasiat gitu. Wa huwa jeung eta teh yunsa anu baris dipopohokeun. Laras ilmu waris kalebat ilmu dipopohokeun. Naon buktosna? Buktosna we euna mah. Di saban tempat, di saban masjid diayakeun kajian, jarang ngaji ilmu waris. Ya banyak asa jarang gitu pemenak simkuring mah gitu. Jarang gitu. Ilmu waris teh tos kalebat ilmu anu jarang dipedar. Duka sesahna gitu panggilnya abotna gitu tah ngabahas ilmu eta teh. Wa huwa jeung eta teh awalu syai'in. Perkara anu barang mimiti yunza'u baris dicabut ku Allah min ummati ti umat kaula. Janten ilmu waris teh ilmu anu ngawitan pisan ku Allah dicabut ti umat Rasulullah nyata ti urang sadaya. Salajengna palawargi baris kadua. Kaunggal dina riwayat Ahmad, Tirmizi sareng An-Nasa'i hilangnya orang yang paham dengan ilmu faraid. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh ta'allamu prakaranjeun dialajar Al-Qur'an Al-Qur'an wa 'allimuhu sarta ajarkeun ku aranjeun eta Al-Qur'an annasa ka manusa ka jalma anu sejen. Malihan dina Sahih Bukhari mah aya riweuh aya pangbibita kangge saha wae nu kabita ku eta pahala. Dawuhan Rasul khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah. Khairukum panghade-hadena ti antara aranjeun teh man jalma ta'allamal Qur'ana anu diajar Al-Qur'an wa 'allamahu turta ngajarkeunana. Sabada muluk ilmu diajar Al-Qur'an geus meunang ilmuna diajarkeun deui. Tah eta teh panghade-hadena jalmi eta teh. Kumaha cenah upami ngajarkeun Iqra, sami teu? Sami. Nah, apaan Iqra teh huruf Al-Qur'an teh. Da moal ujug-ujug bisa narabas Qur'an atuh teu Iqra heula mah. Moal ujug-ujug bisa nafsirkeun Al-Qur'an atuh teu Iqra heula mah. Jadi mulia Pak teh nu ngajar Iqra, ngajar alif-alifan, teh. Malihan pan kalebat deposito akhirat eta teh. Ngajarkeun Al-Qur'an teh. Ida matal insanu in qata'a amaluhu. Ida lamun seug matal insanu manusia maut in qata'a pegat amaluhu sakabeh amalna. Nalika hiji jalma maut pegat Pak sakabeh amalna. Ila min salasin kajaba 3 perkara. Hiji sodakotin jariyatin, sodakoh jariyah, wakaf. Harta banda anu diwakafkeun. Tiasa ngiringan pangwangunan masjid, madrasah, kalabat karpet tidak wakaf Pak itu. Dan teu beak sakaligus ayeuna bikeun ayeuna seep henteu. Gitu. Ngan panginten wakaf karpet henteu sacara kuat wakaf tanah gitu, kakiatanana. Maka ngalir pahalana teras. Au ilmin yuntafa'u bih atawa ilmu anu manfaat. Ilmu anu katos diajarkeun kanu sanes sehingga mere manfaat kanu diajarna sarta diamalkeun. Maka sapanjang eta ilmuna diamalkeun, dimanfaatkeun, mere manfaat oge kanu ngajarkeunana. Sok komo deui anu kantos diajar ti urang teh jadi guru deui deh. Ngajarkeun deui multi level teh Pak. Teras gitu.
agung pahala. Eta alwarisan anu dipimaksad ku si muring deposito akhirat teh. Anu katilu nama au walidin solihin jad'ulahu atawa murang kalih nu soleh anu ngadoakeun ibu ramana. Tinangtos sanes doana wungkul. Sanis kanten kasolehan nu janten murang kalih maka eta baris janten kasolehan oge kangge ibu ramana. Jadi pahalana kenging Pak ibu ramana. Murang kalihna kurban kenging ibu ramana mah pahala kurban ti murang kalihna kalawan henteu ngirangan sakedik oge pahala murang kalihna. Murang kalihna angkat haji kenging ibu ramana mah pahala ti murang kalihna ti kalawan teu ngirangan sakedik oge pahala hajina murang kalihna. Nah sabab ibu rama tos maparin kontribusi ka eta murang kalih. Pan solehna murang kalih teh kontribusi ti ibu ramana teh. Gitu Pak. Nya gitu diajarkeun langsung ke inung bapana da teu bisa pan disakolahkeun sanes. Ngabelaan ngaluarkeun infakna gitu. Jajabna murang kalihna, angwanana, kaparyogian alat tulisna sanes kanten. Dijeujekeun ku ibu ramana eta kontribusi. Maka hiji mangsa nalika murang kalihna janten jalmi nu soleh maka ngalir teras ka ibu ramana. Tah kitu prasadana. Jadi tekedah dihadiahkeun dikhususkeun tekedah. Itu banyak khususon ila arwahi kirimkeun tekedah. Eta mah langsung eta mah. Gitu tiap kasolehan murang kalih pasti dugi ka ibu ramana. Tah eta di antawisna nyata ngajarkeun Al-Qur'an kalebat nu tadi au ilmin yuntafa'u bih. Salajengna dina ieu hadis wa ta'allamu sarta prakaranjeun dialajar al-faraido. Nu tadi teh ilmu waris, ilmu ngeunaan ngabagi-bagi harta pusaka. Wa 'allamuha sarta ajarkeun ku aranjeun ha eta ilmu waris faraid. Fa ini sabab saestuna kaula saur Rasul umruun hiji jalma makbudun anu baris dicabut nyawa. Saur Rasul kaula teh jalma nu baris maot ninggalkeun ieu dunya. Nalika Rasul jumeneng tangtos sakabeh urusan kantun we ngadu ka Rasul. Aya perkara sumping we ka Rasul taroskeun. Tapi kumaha upami Rasul tos maot? Mereka saha naroskeunana. Nah, maka di dieu peryogi ayana regenerasi teras gitu diwariskeun diajarkeun mata pelajari ku aranjeun ajarkeun deui eta ilmu kanu sejen gitu. Wal ilmu jeung ari ilmu teh marfuun anu baris diangkat. Ilmu teh perkara nu diangkat ku Allah Subhanahu wa taala ti umat. Kumaha cara Allah ngangkat ilmu ti umat manusia teh? Nyaeta ku cara diwafatkeunna para ulama. Malihan dina sapali hadis mah salah sawios ciri caketna kiamat teh upami tos seueur para ulama nu diwafatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Upami para ulama seueur nu wafat eta nuduhkeun Pak tos caketna kana kiamat teh. Angot pan ulama mah langka teh. Profesor mah saban tahun aya Pak. Saban tahun profesor aya Pak. Gitu. Saban tahun nu janten insinyur aya? Aya Pak. Sarjana gelar insinyur, sarjana gelar dokter aya wae teh. Saban tahun aya gelar ulama? Sesah ulama mah. Milarian panggentos ulama mah sesah Pak. Henteu sacara milarian panggentos dokter, insinyur. Gitu. Kunabi naon? Ai dokter insinyur mah profesi. Dina harti lahiriahna eta mah. Ilmu lahiriah. Sementawis ulama mah kan kedah dua. Hiji pakih dina widang ngarengsekeun urusan agama, nu kadua dibarengan ku kaimanan dina hatena. Tah eta pan sesah milarian ulama mah gitu. Teu sacara milarian tadi teh gitu. Wa yusiku jeung baris aya an yahtalipasnani an yahtalipa pasalia pacogregan nyata nguruskeun urusan babagi harta waris isnani dua jalma. Baris aya dua jalma saur Rasul dina hiji mangsa pasalia pagedu getreng Pak mempermasalahkeun pembagian harta waris. Pala yajidani tuluy maranehna duaan teu manggihan
ahadan saurang oge yukhbiruhuma anu ngabarkeun ka marana duaan cara ngarengsekeunana. Dugi ka hiji mangsa mah nalika dua jalma pasalia ngeunaan pembagian harta waris milarian ka ditu ka dieu jalma nu paham kana eta perkara teu meunakah. Itu Pak. Janten langki sesah hiji waktu masa sapertos kitu. Nah, pan dicabut ilmuna ku Allah. Ku diwapatkeun para ulama. Sehingga sesah milarian jalma nu paham kana eta urusan. Nah, keun we urusan iraha nama nganu jelas numutkeun sababaraha keterangan ieu geuningan aya parentah ta'allamul faraiid. Prak arajeun dialajar. Pandina qaidah usul fikih ge disebatkeun al aslu fil amri lil wujubi madalla dalilu ala khilafihi. Al aslu fil amri asalna dina urusan parentah mah lil wujubi nuduhkeun kana wajibna. Jadi lamun urang maca Quran, maca hadis, aya we kalimat parentah dina eusining Quran hadis teh nuduhkeun kana wajibna eta teh Pak. Madalla dalilu ala khilafihi sapanjang teu aya dalil anu mengkolkeunana mah. Berarti aya kewajiban pikeun diajar, kalebet diajar ilmu waris. Ngan parduna di mah fardu kifayah. Kewajiban kolektif gitu, kewajiban anu bisa gugur ku sapalih jalmi asal aya we sabagian di antawis urang sadaya nu paham kana eta perkara kayak di mana aya rengsekeuneun kantun ka anjeunna gitu nganu janten pasoalan kumaha mun teu tiasa sadayana harus deh sapertos ngurus jenazah pan fardu kifayah teh aya nu pupus di hiji lembur henteu kedah sadaya salemur ngurus da fardu kifayah da mah. Asal aya we sapalih nu ngurus eta jenazah. Tapi kumaha lamun teu aya nu ngurus pisan? Dosa sadayana. Gitu Pak. Tak dah aya gitu. Salajengna faraid termasuk pokok ilmu. Kaunggal dina riwayat Abu Daud kalih Ibnu Majah. Al ilmu salah satun ari ilmu teh aya 3 wa ma siwa dalika jeung salian tina hal eta mah fadlun regangna rantingna cabangna ilmu teh aya 3 salian tinu 3 eta mah cabang berarti nu 3 ieu naon pokok ilmu naon wae nu 3 perkara kalebet pokok ilmu teh hiji ayatun muhkamatun ayat anu muhkamat. Ayat anu muhkamat teh ayat pokok, ayat ngeunaan hukum. Sapertos dina Quran surah Ali Imran. Ayat ka-7. Dalil anu nerangkeun ngeunaan hal eta. Saur Allah huwa anjeunna Allah. Alladzi anu anzala anjeunna parantos ngalungsurkeun alaika ka anjeun Muhammad al-kitaba ieu kitab anu dipimaksud Al-Qur'an. Minhu diantarana eusi eta kitab teh ayatun muhkamatun. Ayat-ayat muhkamat. Ayat-ayat ngeunaan hukum anu jelas, gampil kahartina henteu samar Pak. Eces jentre ebreh babari kahartina teh. Ayatun muhkamatun. Huna umul kitabi eta teh pokok Al-Qur'an, induk Al-Qur'an umul kitab. Wa ukhoru jeung anu sejena mutasyabihatun. Ayat-ayat mutasyabih. Disagedengeun ayat-ayat muhkamat anu mangrupikeun pokok Al-Qur'an dina hadis nu disebatkeun pokok ilmu aya ayat mutasyabih, ayat-ayat anu samar. Multi tafsir itu antun henteu gampil ka hartosna. Pa ama mangka anapun aladina jalma-jalma anu fi qulubihim dina hate maranehna zaigun condong kana kasasaran payat tabiuna mangka maranehna mah resep pisan nuturkeun mata sabaha minhu naon anu samar tina hal eta. Jadi jalma-jalma anu dina hatena condong kana kasasaran mah resepeun milarian ayat anu mutasabih teh
anu multi tafsir teh anu masih kene samar eusina teh gitu anu teu gampil ka hartosna teh nah bade naon ibtigo al fitnah pikeun neangan fitnah fitnah di dia naon maksana kekacauan dalam agama justru ngahaja ayat-ayat anu mutasabih teh kumaranehna rek ditafsirkeun sakarep akalna pikeun naon pikeun ngaruksak agama jadi kacau agama teh. Wabtigo at-ta'wilihi sarta pikeun neangan takwilna. Takwil teh nyalengorkeun tina makna nu saleresna. Takwil memalingkan makna. Sapertos kieu Pak ayat mutasabih teh. Summastawa 'alal ars. Summa lajeng istawa anjeunna Allah istawa bersemayan. Ku basa Indonesia mah dihartikeun teh. 'Alal ars di luhureun ars. Dupi bersemayan lamun dikana bahasa Sunda ke naon? Sidengdang. Gitu Pak, sidengdang. Ari nu kabayang kurang lamun sidengdang kumaha? Nang ngunyar lamar, sila anekak emok cabok. Atanapi jogo campego cingogo. Tapi Allah bersemayan di atas ars. Teh kumaha? Nang ngunyar lamar, sila anekak atanapi emok cabok panitia teh samar Pak tapi ku jalma-jalma anu nyangkaruk dina hatena kana kasasaran mah eta sok dijadikeun kasempatan pikeun ngaruntageun akidah umat Islam itu Pak sepertos eta lah diantawisna seperti yadullahi tangan Allah teh kumaha maksudna teh tangan Allah teh pasti nalika disebatkeun tangan Allah nu kaemut kurang mah panangan nyaleungeun urang gitu da kitu para wisadayana pertos kieu teh sok dijantenkeun kasempatan ku jalma-jalma aduna hatena condong kana kasasaran mah pikeun naon ibtigo al fitnah pikeun ngacaukeun agama. Milkul yamin dina Al-Quran. Pan aya milkul yamin? Hamba sahaya perempuan dalam kepemilikan. Kapungkur mah aya Pak. Hamba sahaya istri. Maka pikeun tuana anu ngagaduhan eta hamba sahaya istri tiasa malihan tiasa ngajima sagala. Sabab layaknya harta yang dimiliki. Kumaha bogana we harta mah pan kitu sanes. Tah eta mah tos teu aya hamba sahaya teh disebut milkul yamin teh. Tapi pan kusapalih jalmi mah sapertos ti payun pan aya kasusna teh geuning dijantankeun bahan disertasi pasca sarjana nudu game teh apa milkul yamin teh ditafsirkeun naon saha we jalma teh masih aya duwe kaina ge nepi ka pembantu wae Pak gitu ditafsirkeun teh milkul yamin eta diposisikan sapertos milkul yamin dina waktos kapungkur. Tuh pan kacau gitu agama teh. Pembantu tiasa dimiliki ku tuana ku dununganna sapertosana mibanda pimilik gitu. Ka hamba sahaya istri anu tos teu aya padahal salasna mah. Tuh pan kacau agama teh. Gitu. Ta eta palawan sadayana. Eta ayatun muhkamatun pokok ilmu au sunatun mutaba'ah atawa sunnah mutaba'ah sunnah nu sahih maksana mah nyata mutaba'ah ka rasul ittiba mutaba'ah teh tina kecap ittiba sunnah nu sahih hadis nu sahih maksudna mah pami urang sakedik panginten ngemut deui sanes ngemut deui panginten pan aya mutawatir nya Pak hadis teh aya sahih, aya dhaif, aya hasan, dhaif, maudhu. Nah, kirang langulah kitu gambaranna teh. Mutawatir makan diriwayatkeun ku jalma nu seueur. Anu teu mungkin sakumpulan jalma nu sakitu lobana sapuk pikeun ngabohong teu mungkin. Kieu we Pak contona. Misalna di palih jalan ieu tah sagedengan ieu masjid. Tadi sonten aya tabrakan misalna. Begitu kajantenan tabrakan langsung jalma-jalma teh jul-jol. Ninggal eta kajadian
kirang langkung aya 50 jalma nu hadir nyaksian eta kajadian. Sadayana ninggal Pak kajadianna teh. Itu fakta nenek katinggal. Nu cilakana teh gitu. Patarosanana nah mungkin teu ngondisikeun jalma nu sakitu reana supaya ngabohong. Mungkin teu Pak? Sesah. Kumaha ngondisikeunana sok? Nya. Komo bari jol-jol nate ti ditu ti dieu. Kumaha ngondisikeunna sangkan ngabohong? Da sesah. Ngolingan teh kumaha sok? Susah. Justru anu paling mungkin mah tina jalma nu sakitu lobana hadir pasti jujur anu paling mungkin. Tanya ka ditu kieu, tanya ka ditu jujur. Asal leres ningali kajadianana, faktana gitu. Tah eta mutawatir teh. Nah, Al-Qur'an teh diriwayatkeun secara mutawatir. Ku jalma anu rea moal mungkin sepakat untuk dusta, maka moal aya ayat Al-Qur'an anu dhaif. Sabab naon? Mutawatir periwayatanana. Tidak mungkin sepakat untuk dusta. Sohih. Nah, rumusna mah ge gampil Pak. 2 we cek geuring mah. Masih ngaberebet seueur ge 2 ge cekap. Hiji ukurana adalah akhlak. Akhlak rawi jalma nu ngariwayatkeunana. Ukuran nu kadua mah dobat kemampuan menghafalna. Daya ingat nu kuat. Jadi nu disebut sahih mah ngalangkungan rawi-rawi jalma-jalma nu ngariwayatkeunna teh hiji akhlakna sae teu aya cawadeun. Nu kaduana dobetna kemampuan menghafalna kuat, daya ingatna sahih hadis. Nalika aya hiji rawi akhlakna sae ngan ieu na kirang kiat hasan gejelikna ke hadisna. Aya deui rawi akhlakna kirang sae bujeng-bujeng sok ngabohong, pernah ngabohong, dhaif ke hadis. Komo sok ngabohong mah. Atanapi ngagem aliran sesat, dhaif ke hadis. Eta mah ukuran akhlak teh. Atanapi sae ieu teh da jujur ti baheula ge can kabejakeun ngabohong. Mun nganalika ngariwatkeun hadis nu ieu eta jalmi teh tos pikun, dhaif sami hadisna. Da tos pikun apa. Atanapi aya deui mawa beja jalma nu teu dipikawanoh. Saha ieu jelema teh teu wah-wah acan dhaif hadisna ge. Da majhul teh teu dipikawanoh. Tah kitu Pak, rumusna mah enteng lah sederhana. Disederhanakeun we sapertos kitu. Maudu palsu maudu. Tapi aya wargi urang anu boga pamadegan keun bae palsu-palsu ge dah habis. Da urang mah teu bisa nyieun gitu. Keun bae cenah da urang mah teu bisa nyieun. Palsu-palsu ge hadis. Aya tah di antawis wargi urang sadaya teh nu keukeuh we gitu. Padahal naon bentenna sareng artosnya banyak. Keun bae palsu-palsu ge da duit. Mun pan moal pajeng sanes. Sanajan boga sakarung gay palsu mah moal pajeng duit teh. Laras eta ge aya tulisanna 100.000 aya gambaran gitu. Mending nyeples pisan jeung duit asli. Da tetep palsu Pak moal pajeng. Sakalian dipeserkeun pajeng siap-siap we ditewak ku polisi. Nah gitu para sadayana. Jadi pokok ilmu kalabat sunnah mutabaah hadis anu sahih. Nu katilu paridotun adilatun. Babagi harta pusaka nu adil. Ari anu sebat adil teh naon? Babagi harta pusaka ngabagi harta waris adil. Adilnya teh nempatkeun perkara dina tempatna eta adil. Hartina ngabagi harta waris luyu sareng katangtuan anu ditetepkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tah eta. Sabab kirang-kirang nama henteu luyu sareng naon anu tetepkeun ku Allah. Tapi sok kadang mayunkeun ieu tah paraosan. Jeung akal. Kitu Pak. Boga budak 2. Hiji pameget, hiji istri. Ramakna teh ngantunkeun. Ai ceuk indungna teh hidup awewe budak bapa lalaki budak emak anjeun ge budak emak diratakeun we ku mama meh adil cenah teh. Meh sidik teu adil eta teh. Pajarkeun meh adil cenah. Da duanana ge budak emak meh adil diratakeun. Sidik teu adil eta teh. Pan saur Allah mah dina Al-Qur'an. Yusikumullahu Allah ngawasiatkeun ka aranjeun, pepeujeuh ka aranjeun pi auladikum dina urusan budak-budak aranjeun lidzakari pikeun budak lalaki mislu hajil unsayaini
sabanding seperti 2 bagian budak istri. Jadi budak pamegat mah 2 istri. Tah adil na teh didinya. Gitu Pak. Lamun rama ngantunkeun saat tos dicanak bagian anu sanes, contoh bagian istrina misalnya 1/8 sesana teh 3 miliar deui gitu. Nyatong pamang yang ngadamel ngalamun mah. Pak lamun ngalamun entong 10.000 lebarku ngalamun atuh 10.000 mah. Entos we sakalian 3 miliar gitu. Ninggalkeun harta 3 miliar terus dicanak bagian istri misalnya. Teu aya ahli waris nu sanes da kahalangan gitu. Rama teu aya. Atau 3 miliar teh berarti 2 miliar kangge murang kali nu pamagat, 1 miliar murang kali istri. Tah eta adil teh. Nah, luyu sareng katentuan Allah dina Al-Qur'an. Itu Pak. Tah kalebet babagi harta pusaka adil teh kalebet pokok ilmu. Nah, kadang urang sok mayunkeun paraosan akal gitu. Pedah murang kali nu pamegetna teh SD kene kelas 5. Ari ieu lanceukna murang kali nu istri geus boga budak. Cenah ieu mah da leutik keneh cenah. Geus bae saruakeun leutik keneh. Untung cenah disaruakeun oge. Aduh. Mun ayeuna SD teh kelas 5 teh. Isu pageto mah pan lain ujang deui akang teh. Geus akang teh jadi bapak. Kan geus bapak teh aki engge teh lamun panjang umur mah uyut kalituna teh. Tong ninggal ayeuna SD nya SD isuk pageto ieu budak manjing kana umurna pan gaduh kahoyong gaduh istri pan kedah ngaluarkeun mas kawin tuh Pak kedah gaduh bekal anjeunna teh sabab gaduh biayaan rasikoan tah kedahna kadinya ngemutna teh teh Allah nu ngadamel katangtuan teh Pak. Nah, kadang jalmi sok mayunan Allah Subhanahu wa taala. Maka salajengna bari salajengna balasan surga bagi orang yang taat dalam menjalankan hukum waris. Dina Quran surah An-Nisa ayat 13. Tilka etate. Tilka teh isim isyarah. Kecap barang pikeun nuduhkeun. Tilka eta teh eta nu mana? Eta anu ku Allah didugikeun dina ayat 11 surah An-Nisa. Oge kalebet ayat 12 na. Anu 2 ayat 1 acan teh ayat 11 sareng 12 surah An-Nisa teh nerangkeun babagi harta waris. Gitu Pak. Tilka eta teh eta anu ku Allah diterangkeun urusan babagi harta waris dina ayat 11 sareng 12 surah An-Nisa 2 ayat 1 acana hududullahi eta teh katamtuan Allah. Wates wangen Allah. Waman jeung sing sahayuti ilaha anu taat ka Allah wa rasulahu tur taat ka rasulna taat dina harti urusan ieu mah ngajalankeun hukum waris luyu sareng pituduh Allah dina Al-Qur'an. Maka saur Allah dina ieu ayat yudkhilhu anjeunna Allah baris ngasupkeun eta jalma jannatin ka sawarga tajri anu curcor mintah tiha di hanapeunana al anharu walungan-walungan kholidina piha maranehna langgeng di jerona. Gitu Pak. Jadi sing sajalma anu ngajalankeun hukum waris luyu sareng naon anu Allah ditangtukeun maka Allah tos nyawiskeun sawarga. Gambaranna tajri mintah tihal anhar anu dihandapna curcor walungan. Dipikir asana haki sawarga tepi kabita heuh. Da tempat anu curcol walungan mah seueur dan cai keke. Sanajan ge gareuna caina ge. Seueur cai kek mah kitu Pak asa teu kabita ke surga teh. Naon tempat curcol walungan seueur di dunya ge. Kedah tebih-tebih ke akhirat. Cik pala mun dikitukeun kumaha. Lamun aya jelema nyerang ka urang, ngaruksak akidah urang. Surga yang dijanjikan oleh Tuhanmu itu tidak menarik. Tempat anu ngasar curcol walungan kangen naon sok. Ya seueur di urang ge. Dina surah Al-Ghasyiyah Allah nggambarkeun surga sami. Janatun aliyah pi janatin aliyah di sawarga anu ditinggikeun. Wa akhwabu maudu'a disadiakeun gelas-gelas. Teras dipandipan panyaranean. Bantal-bantal yang tersusun, permadani yang dihamparkan. Aya teu di urang kitu. Cobi emut. Ada aya di urang kitu mah tuh.
karpet aya kantung ngagelar dipan babale aya bale-bale komo bantal mah pabalatak gelas losinan tapi kitu Allah nerangkeun surga teh lamun diamut salangkung naon anu menarikna tuh teu aya bisa aya jelema nyerang ka urang Pak rek rusak akidah mawa-mawa ayat Al-Qur'an tuh cenah teu menarik surga nu jangjikeun teh maka urang kedah mampu ngawaler ngajawab manehna nah Allah ngagambarkeun surga dina Al-Qur'an teh ku perkara-perkara nu araya we di urang teu aya sanes Pak supados tiasa kabayang sabab urang ngan mampu ngabayangkeun perkara teh sakurang-kurangna kantos katinggal atanapi kantos kareungeun kadangu komo pernah karasa mah kaasaan bisa ngabayangkeun sabab urang moal mampu ngabayangkeun perkara nu can kaakses kotak urang moal mampu urang canak contohna aya budak TK ku simkuring di gorowan gitu jang neng hadi sekedap cek simkuring teh dek sini dek coba terangkan bagaimana hukum logaritma persamaan trigonometri bagaimana volume sebuah tabung dengan jari-jari sekian tinggi sekian kinten-kinten Pak bujang-bujang bisa ngajawab batu eta budak TK teh bujang-bujang tiasa ngajawab eta pasoalan ngabayangkeun kata-kata nu tadi ge geus teu kaemut nah sabab teu kabayang ku anjeunna mah tapi lamun kieu mah di pasian soalna coba kalau menurut Ade mobil itu ciptaan Allah atau buatan manusia simkuring yakin bisa ngajawab kalau langit itu ciptaan Allah atau buatan manusia TK tos tiasa ngajawab Pak soal nu kitu mah tapi soal-soal nu jiga tadi bujang-bujang tiasa ngajawab kabayang ge ku emutan henteu upami Allah nerangkeun surga nu salaresna diterangkeun ka urang moal bisa kabayang naon kanikmatan di surga teh teu aya di dunya gitu Pak ari sanes perkara-perkara buah-buahan seperti yang pernah ada di dunia laras aja ngan kanikmatanana moal aya naon anu karasa kurang ayeuna di dunya tah ieu palawargi jadi ulah lepat hartos lamun teh ama Allah ngagambarkeun surga teh sederhana gitu dina Al-Qur'an teh coba ieu surga ngan saukur digambarkeun tempat anu curcor walungan di handapna naon nu menarikna maka sing emut Al-Qur'an dilungsurkeun di Mekah ari Mekah teh tanahna tandus gurun gitu bujang-bujang curcor walungan di Mekah mah sakalian milarian oase ge gitu genangan-genangan air di padang pasir sesah maka pikeun urang Mekah lamun manehna manggihan curcor walungan surga keur manehna mah Pak surga curcor walungan teh keur urang Mekah tah gitu panginten kidang langkung lah itu pahamkeun teh sapertos kitu salajengna disagedengan konsekuensina mangrupakeun reward gitu walasan babalas di Allah marupa kasayan pikeun jalma nu taat ngajalankeun hukum waris oge aya ancaman nyata di ayat ke-14 na waman tapi sing sahaya silaha nu wangkelang ka Allah wa rasulahu turta wangkelang ka rasulna dina urusan ieu urusan waris wangkelang dina arti teu ngajalankeun hukum waris tapi leuwih mayunkeun hukum adat pan aya Pak di sababaraha tempat teh adat lebih dikedepankeun teh sanes hukum waris sanes hukum Allah padahal Al-Qur'an teh hudalinas syahrul ramadan alladzi unzila fihil qur'anu hudalinas lain pituduh pikeun urang Arab unggul sanes syahrul ramadan bulan Ramadan alladzi anu unzila diturunkeun fihi dina eta bulan Al-Qur'anu Al-Qur'an hudal linnasi pituduh pikeun manusia. Jadi di mana wae cicingna ngaku salaku jalma nu iman kana Al-Qur'an maka wayahna salah sawios di antawis anu ku Al-Qur'an diterangkeun teh ieu hududullahi dina perkara waris jalankeun ulah mertahankeun adat kumagi teu sakedik Pak di sababaraha tempat adat dicepengna teh babagi waris teh itu tah padahal Rasul diutus pikeun sakabeh umat manusia wa ma arsalnaka jeung kami teu ngutus anjeun Muhammad surah Saba surah 34
ila kajaba kapatalinasi pikeun sakabeh umat manusia. Basyiron wa nadziron. Salak anu mere kabar gembira ngeunaan surga. Wa nadziron oge maparin peringatan pepeling nyingsieunan ku siksaan neraka. Jiga ieu we pan. Taat ngajalankeun hukum Allah, surga. Wangkelang ka Allah, neraka. Basyiron wa nadziron. Walakin aksarun nasi la ya'lamun. Tapi kalau ban manusia teu ngalarti, Pak. Gitu. Nepi ka pandi tuduh pajarkeun Islam datang ke Indonesia teh Arabisasi. Gitu. Rek ngarobah budaya Indonesia jadi budaya Arab. Sanes Islam datang ke Indonesia malah bade mawa budaya. Tapi Islam datang ke Indonesia mah bade nyanak syariat jalan hirup jeung kahirupan sangkan salamet dunia oge akhiratna. Sanes Pak, sanes nyanak budaya. Mata urangna nu kedah cerdas. Mana urusan urf teh kebiasaan, adat istiadat urang Arab, mana syariat urangna nu kedah tiasa. Ulah sadayana dianggo atuh. Nuang ku tilu ramo nya tiasa kana korma mah ku tilu ramo, sok sangu make angeun ku tilu ramo iraha beresna. Nah kedah gitu sanes eta mah budaya tuh Pak. Nuang ku tilu ramo mah korma atuh puguh we celebek kana korma der kana sangu dibanyur ku angeun ku tilu ramo iraha bare beresna. Urep atuh teh mah adat istiadat sanes syariat. Dah kitu ulah sadayana. Terakhir hukum Allah adalah sebaik-baik hukum. Punten nu tadi teh acan. Wa yata'ada hududahu jeung manehna ngalanggar ngarempak kana hududahu katangtuan anjeunna Allah yudkhilhu anjeunna Allah baris ngasupkeun manehna naron kana neraka kholidan langgeng pihak di dinyana walahu jeung pikeun manehna azabun muhinun siksaan anu ngahinakeun. Terakhir hukum Allah adalah sebaik-baik hukum. Apa hukum jahiliyah tiap gun? Nyanaha maranehna bet hayangeun hukum jahiliyah. Waman ahsanu jeung saha nu leuwih hade minallahi tibatan Allah hukman ngeunaan hukumna liqaumi yuqinun pikeun kaum anu yakin. Teu aya hukum anu langkung sae tibatan hukum anu ditetepkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Maok potong tangan saha jalma nu kersa kelengitan panangan sakieu. Ditebus 100 juta mah aya nu wantuneun Pak. Nah, da 100 juta mah teh asa ditayangan deui. Tapi lamun jelema kalengitan ieu sapotong, bade meser di mana? Da teh aya pesereuna tuh. Pasti jelema teh merod, sieun daripada kudu kalengitan deungeun mending merod, mending bedo. Gitu, maling. Jinah goir muhson, can pernah ngalaman nikah, dicambuk, nyata jalda 100 kali deraan. Kudu ditonton, disaksian ku jalma nu rea sarta ulah aya rasa karunya ka manehna. Ditonton ku jalma-jalma lamun jinah goir muson anu can ngalaman nikah jiga kitu siksaanana merod panu sajen teh. Duh lamun urang jiga kitu jigana ngalaman halus sarua. Moal. Anu muhson dirajam. Anu nyaksian teh pasieun. Jadi beuki teh beuki berkurang. Ayeuna moal berkurang. Nah, da kitu atuh. Nah, tapi da sanes tanggal walar urang teh mah. Eta mah tanggal walar penegak hukum gitu, Pak. Ka urang teu kabotan teuing da urusan eta, da sanes tanggal walar urang. Gitu. Kitulah panginten tiasa kasangakeun, mudah-mudahan aguna sareng manfaatna khusus panginten ngemutan ngeunaan babagi harta waris hiji kullu nafsin dha'iqatul maut da pasti urang teh baris maut. Nu kaduana pasti samiskin-miskina urang pasti urang teh ninggalkeun harta naon sakurang-kurangna baju nu dipake Pak. Sakurang-kurangna baju nu dipake teh wariskeun lamun urang maut. Tetep we pembagian waris mah kedah dijalankeun. Itulah panginten aqulu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.